Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadani li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du fa ya ayyuhalladzina usikum wa nafsi bittaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus Masjid Aliwan anuku simkuring dihormat, para bapak, para ibu, jamaah pangosan Masjid Aliwan anu sami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala kersaning kudrat urat mantena urang sadayana. Alhamdulillah tiasa riung kempel naraga urang ngalaksanakeun kawajiban ti Allah Subhanahu wa taala nyaeta ilmu. Shalawat wa salam mugia tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalebet umat anjeunna anu kaengsapatna. Para bapak, para ibu, jamaah pangosan Masjid Aliwan, alhamdulillah urang saya parantos tiasa ayah debat masjid, mangga urang sami-sami supados ageng barokah ieu pangosan urang buka heula pangosan basbala sareng niatan calikna di masjid itikaf sareng taqarrub Allah Subhanahu wa taala, mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa pihadal masjid taqorban ya Allah madum tupihi sunatan lillahi ta'ala. Atuh sakuma biasa satatan pangosan dikawitan urang sedaya urang munajat Allah rekes, mudah-mudahan simkuring sakeluarga para bapak para ibu jamaah pangosan Masjid Al-Ihwan umumna kaum muslimin wa muslimat anaya di Leuseung Sukaherang Indonesia oge di mana bae aya, mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ku Allah hidayah taufik magfirah rahmatirna padana barokahna, oge mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun jasmani rohani dunia sareng akhiratna, utamina mudah-mudahan jantenkeun hamba Allah anu sholihin sholihat tambah mutakin tambah lon bahagia dunia sareng akhiratna. Salajengna urang sadaya ngagoda urang ngagoda doa kanggo wargi-wargi urang sadaya anu dina saat ayeuna pasian teu damang boh teu damang lahir teu bandang watin, wabil khusus kanggo ibu Min Picung oge ibu Irah Picung oge teu kantuna tu Pak Haji Ahu Pahru Pak Jindang Badrudin oge pakankan maen oge baoo na sareng Mang Dudungna Mang Ejena sinareng indedena atuh sabae nu dina dinten ayeuna dina waktos ayeuna teu daramang urang doangkeun, mudah-mudahan aranjeuna disehatkeun ku Allah, dicabut panyawatna gentosan ku kesehatan oge mudah-mudahan eta teu damang teh sing dijantenkeun kiporot kanggo dosa aranjeuna. Ibu-ibu anu nyu hamil mudah-mudahan sehat ibu na urang kalihna, tamina mudah-mudahan dijaga diraksa ku Allah, tanemkeun di mana eta murang kali kaimanan ka Allah ka Rasulna dina waktosna, dilancarkeun salamat ibu murang kalina, utamina mudah-mudahan murang kali jantenkeun murang kali nu salih-salihah. Wabil khusus inwa aya dina ieu catetan ibu Asih, ibu Ratih, ibu Siti Habibah, ibu Hani, Dewi Alawiyah, Neng Sri Rahayu Bandung, ibu Ai Sophia, sareng ibu Ajeng Febri, ibu Dini Putri, ibu non ini Kades non, ibu Kades, ibu Rahma Ermina, mohon ibu Dini Putri ibu Kades, mohon ibu Dini sabae atuh anu haramil Dini, mudah-mudahan ku Allah dijaga diraksa.
Urang sadayana para putra putri urang atanapi incu atanapi buyut mah itamnya majua mahnya neraga milare ilmu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin ka urang sadayana ka duriah urang sadayana ilmu barokah manfaat masyaat utamina urang sadayana duriah urang jadikeun ahli ilmu kasayan utamina mudah-mudahan kusababiah eta ilmu urang sadayana duriah ulah diangkat derajat dunia sangaratna. Dina raga urang sadaya mari pakasaban tukang dagang tukang tani pagawe negeri pagawe sastana anu bubur kulina anu nganggurna mudah-mudahan dibukakeun ku Allah pakasabanna Allah maparin rezeki anu jembar luas barokah tamuina ku sababiah eta rezeki Allah urang sadaya janterkeun kana ridona Allah surga Allah Subhanahu wa taala. Sajengna urang sadayana urang ngadoa kanggo karun-karun urang sadayana wabil khusus anu parantos ngawakapkeun ieu tempat guru-guru urang sadaya anu aya di Leuseung umumna kaum muslimin wal muslimat anu aya di Leuseung di Sukaherang di mana bae ayana mudah-mudahan aranjeunna anu parantos muli ka rahmatullah tampi iman islamna di hambarosana degakeun pakuburanna pasanimat kubur mudah-mudahan makbarohna jantenkeun rodotun min riyadil jannah urang sadayana. Mudah-mudahan ditebihkeun tina balai dunya, mudah-mudahan COVID nu ayeuna nuju meujeuh nanya eta deui seueur deui nya po panyawat-panyawat dina ayeuna teh. Anuhan ku Allah diangkat eta panyakit balai. Gentosan ku kasehatan, keamanan, kasuburin mudah-mudahan Indonesia dijanteun nagara anu baldatun thayyibatun wa robbun ghafur. Pamaksan urang sadaya nu berhubungan duniawiah urawiah nu sae mugi Allah mudah-mudahan Allah ngabul ngajabah utamina urang sadayana dibahagiakeun dunia sangaratna bi barokati umi Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa sahbihi kirami syai'ul ilalumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin wa mursalin sayyidina Abu Bakar sayyidina Umar bin Khattab bin Utsman bin Affan sayyidina Ali bin Abi Thalib karamal wajh wa ashabati radhiyallahu anhum wa tabi'in wa tabi'in summa ila ulul mursalin wa ashabati wa salin wa malaikatil muqarrabin khususan ila sayyidina Abdul Qadir jan kota sosro kiai haji bon sobana kiai haji khalil kiai haji muaimin kiai jan mustofa kiai jendang sepidayata jengan dodo murtado jengenaan gobarun bawuan apa anu misyapate manapa belum misyaimam al-fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila ruhi abaina wa ummatina wa jaddatina wa ibna wa lima sakhina wa jami'il muslimin wal mu'minat mimma sarigari wa maghribiha khususan sebatan mangga Bu. Wabil khusus kanggo pimpinan pondok pesantren Cipasung Kiai Haji Abun Bunyamin mudah-mudahan. Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'fihim wa'fu'anhum sallallahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana syahr bi basya asbi asbi sebutan teu damang teh mangga Bu. Asbi anta sapila sipa ila sipa gua sipa na yugun sekoman al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana siyadi basya Allahumma inna na'unika min judil bala wa dargi syakko wa suyang qadho wa syamatil ada. Allahumma ansurna fa inna qad nasirin wa abtalana fa inna qad wain wa abbirlana fa inna qad hargupirin wa arhamna fa inna qad wa zukna fa inna wa adina wa najina minal qawmi domin. Allahumma inna zuka wa natawajin bin nabika muhammadin nabi rahman ya muhammad wa inna tawajan nabika ila rabbi bihajatina. Sok sebutan atau pangbutuh tadi. Lituk dolana lupa sopina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ka bapak-bapak ibu-ibu yang masih di jalan mangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadzani khasmani khatasumu bi rabbihim fallazina kafaru. Hadzani khasmani khatasumu bi rabbihim fallazina kafaru. Fallazina kafaru di'at lahum siyabum min nar. Alladzina kafaru qutti'at lahum siyabum min nar. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Yusharu bima fi butunihim wal julud. Yusharu bima fi butunihim wal julud. Walahum maqami'u min hadid. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha. U'idu fiha wa zuqu azabal hariq. U'idu fiha wa zuqu azabal hariq. Inna Allah yudkhilu allazina amanu wa amilus salliyati jannatin tajri. Inna Allah yudkhilul ladzina amanu wa amilus salliyati jannatin tajri. Wa amilus salliyati jannatin tajri min tahtiha al-anharu yuhallawna fiha min nasawira min damin wa lu'lu'a. Wa
suhum biha harir walibasuhum biha harir wahudu ila at-tayyib minal qawul wahudu ila siratil hamid kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram innalladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram wal masjidil haram allazi ja'alna ulin si sawa'an al-'aqibu fihi wal bad wa man yurid fi bi'iladim bidulmin nuziqu min azabin alim وَإِذْ بَوَأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِي وطاهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق liyashadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَّعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ ثُمَّ يَقْضُوا تَفَثَّهُمْ وَيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ
Sadaqallahul Azim. Cari kadinya lah. Sok tingali urang itana. Bismillahirrahmanirrahim, urang logatan apa? Hazani ari iya dua golongan. Hazani ari iya dua golongan. Khosmani anu papaduan. Dua golongan nyaeta jalma' mumin jeung jalma' kafir. Hazani ari iya dua golongan ka mumin jeung kafir. Khosmani eta papaduan dua nana. Ihtasomu babaduan sadayana pirobihim dina masalah pangeranana ieu khosmani palazina mangkari jalma-jalma kaparu anu kufur jalma-jalma kutiat maka dijieun kutiat maka dijieun lahum pikeun jama-jama kufur kutiat maka dijieun lahum pikeun jama-jama kufur naon siabun angoan naon siabun angoan naon siabun angoan minarin tina seuneu neraka minarin tina seuneu neraka Yusobu dikocorkeun min pauk kiruusim ti luhureuna sirahna sirahna itu jama kafir naon alhamimu cai anu panas banget Yusobu dikocorkeun min pauk kiruusim ti luhureun sirah-sirahna itu jama nu kufur naon alhamimu cai nu banget panasna lain panas alam dunia panas akhirat bu yusharu maka diajurkeun bihiku itu hamim naon ma perkara pi butunihim anu aya dina jero beuteung-beuteungna jama kafir Yusaru diajurkeun bi ku itu ma ku itu hamim gitu. Naon ma perkara pi butuni naon tetep dina jero beuteung-beuteung na itu jama kafir. Min sumin cenah tana jalalain matina gaji. Nu aya gaji na hancur ku eta cai teh. Wa griha sing lintin gaji. Wal juludu sareng kulit-kulitna melotok kulit teh. Leled hancur. Walahum eta tetep walahum sareng tetep pikeun jama-jama anu kafir maqamiu ari gada gegendir pecut gegendir gada gegendir pecut panakol mangga pecut mangga gada mangga min hadidin tina besi eta gegendir teh supaya naon ngagendiran lidor birusim pikeun nenggeulan sirahna eta jalma kafir gejret gejret dinaon tenggeulan kulama rodu samangsa ngemaksud jama-jama kafir ayah rujuk kaluar jama kafir min hatina itu neraka min gomin tina kabingung kasusah kana langsaan Uidu dibalikeun deui itu jama kafir pihak dina itu neraka rek kaluar tina neraka dibalikeun deui dibebaskeun deui kunaon ku geundir naon geun ngaranyapnya kaluhur takol deui ku geundir gencung deui kana naon kahan kahanap moal aya mutupi hawayah-hayat teh dina eta manehna teu paeh teung teu hirup dina teh hirup teh ae hiruh layatan apiatan terus we ngarasakeun ka nyeri nya wazuku sareng ngasaan aranjeun azabal hari kana siksa anu banget panas
Azabal hari kana siksa anu banget panas. Wah, moal mangih panasna api neraka man. Seuneu dunia mangkur kemangna, Bu. Kemangna moal nepi kana seuneu neraka mah. Innallaha sayaktosna Gusti Allah yudhilu ngalebetkeun Allah allazina kajalma-jalma amanu anu iman ladina wa amilu sareng beramal jaladina jalma-jalma asoliati kana pirang-pirang amal soleh ngalebetkeun ka mana jannatin kana pirang-pirang surga taji anu ngocor minta tihan apeunana itu surga teh naon al anharu pirang-pirang wahangan yuhalauna maka bakal dipapaesan jama-jama anu beriman yuhalona bakal dipapaesan didangdanan dipapaesan dipapantes biha dina itu naon surga min asawiro tina gelang min asawiro tina gerang min dahabin gerang nate tina emas walu lu'a sareng tina mutiara nyah di dekor. Ah, bener cade di dekor. Jadi gelis made teh katinggalina teh naon? Wah, siga bidari we kemah nya. Ah. Kemah moal naon? Moal sapriam dunia nya. Ah, kemah di naon di dangda? Nah. Walibasuhum sareng angwanana ari angwanana itu jamal anu beriman pihadis surga harir eta sutra. Sutra mah Ibu, angwan sutra nu diharamkeun ka lalaki sutra teh nya. Paedahna ku sutra sakumaha nu burug. Jawa. Ku sutra mah insyaallah cager beuning. Ngan keur lalaki mah teu meunang, awewe mah mangga, dawewe mah nyaon supaya ginding. Haram kecuali lamun lalaki budug aya nu teu cager budug bae pih ubaran takus naon. Pakaian anak kusutra harir wahudu sareng dituduhkan jama-jama anu beriman anu amanu ila toibi kanu sae mina koli tina cariosan nyeta cirosan la ilaha il wahudu sareng dituduhkan jama anu beriman te ila sirotin ila siroti kana jalan alhamin anu dipuji nyata jalan Allah seperti ibu ayeuna ngaraji gitu teh ieu teh naon dituduhkeun ku saha ku Allah teu sieun ku naon teu sieun ku hujan ieu teh naon mahal nya ngaranna naon pango aya naonan heeh innalazina sayaktosna jalma-jalma kaparu anu kubur jalma-jalma waya suduna sareng ngahalang jalma-jalma anu kapir teh ansabilillah tina jalan Allah tina taat ka Allah rek kapangosan ulah kapangosan ibu didih lah rek sholat ulah kakengat nye dicegat taeta teh naon jalma-jalma kapir nu ngahalang kana naon kasayan kana taat al wal masjidil haram sareng kana masjidil haram allazi anu jalna ngajadikeun kami ka masjidil haram tempat naon ibadah haji jeung naon ibadahnya ulah ka haji lah ayeuna mah komo keur kopi jeung ini 100 juta nya linasi pikeun jalma eta ngarang gitu jeung pi sawaan eta sarua al akifu anu naon anu cicing pihi dina itu masjidil haram wal bad seng anu anyar datang waman sareng sajama yurid anu ngamaksud jama pihi dina itu lazi nyata di masjidil haram teh api biilhadin kawan nyeleweng gawe goreng nyeleweng kupur nyen kadorokaan bidulmin kawan dolim di mana di masjidil haram maka cek Allah nuzik ku kami bakal nibakeun kata jama ku kata jama min azabin tina siksa alim anu lara nyen kakacauan di mana masjidil haram adabna ge dilepetkeun ku Allah
Wa id bawana dina waktu ngajelaskeun kami li Ibrahim ka Nabi Ibrahim makanal baita kana tempat Baitullah bait Ala tusyrik kana yen ulah musik anjeun bi ka kami saean kana naon-naon Wa tahir sareng kana ngabersihkeun anjeun Ibrahim baiti kana rumah kami Cek saha cek Allah Litoipina pikeun anu tarawab kabeh wal qaimina sareng anu sarolat warukai sareng anu sarujud ruku was asujud anu sujud nah nya bersihkeun sabab dinaon di Mekah aya 360 patekong cacadan kunaon Ibrahim mah dicacar wading sareng ngagero anjeun Ibrahim Binasi di manusia bil haji kana haj. Ngagro sok ngagro anjeun Ibrahim, binasi ka jama bil haji kalawan haj. Yatu bakal datang manusia ka anjeun rijalan tingkana jalan kaki. Rijalan tingkana jalan kaki. Wala kuli domirin sareng tutumpakan kana onta anu begung. Yatina datang itu dawamir nyeta onta-ontan begung kayaknya datang ke kota Mekah min kulim pajinti sabaik anu jauh di Indonesia Australia di mana kayaknya datang bari tumpak naon onta anu baragung kapal aya namanya liasadu supaya nyaksian itu manusia mana pia kana pirang-pirang kamangpatan lahum pikeun manusia wa yazkuru sareng supaya emut manusia teh ismallahi kana nyebat Allah pi ayamin dina pirang poe malumatin anu ditangtukeun 10 11 jeung sabaraha 12 3 11 akhir teh naon yomotas Alama kana perkara rojaku anu ngarizkian Allahum kana kumagemana ka manusia Mimbahi matil anami tina sato ingon-ingon Ibil bakor gonam Jeung sabangsa Nah sok dina raonan Dipareun Pakulu maka kudu mere katuangan aranjeun min hatina bahimah Kasaha Waatimu sareng mere katuangan anjeun albaisa kanu banget pak Kanu banget bu, tuh bahasa pakir teh kanu banget pakir, cok bikin, etak naon udah dipencit tehnya. Sumayak du tuluy ngalengitkeun manusia, supaya ngalengitkeun manusia tanpa sahum karena kokotorna manusia, pinernya kokotorna picen, taina tehnya. Kokotornya, kotor manusianya, cun. Wayato wayupu sareng kedah nyumponan manusia. Nuzurum kana nadarna manusia. Wayato wapu sareng kedah top manusia. Bil baitil atik di rumah atik anu heubeul. Nyata naon? Ka'bah. Sebab pangheulana. Imah anu dijieun teh rumah di alam dunia teh panghelana teh nu dijieun teh naon Ka'bah nya bisi aya wacan anu ieu lah euy panghelana mah Ka'bah punten tos tingali nya di dieu dina surat ieu jang pipih tah dua golongan mukmin jeung kafir teh bakal papaduan dina masalah Allah subhanahu na agamana nya ta papaduan cek jama mukmin nu bener jama mukmin nu cek kafir anu ka kafir sabab kafir ge bakal ngasa bangga tong waka kitu si Firaun dina waktu diutus Musa ngomongna teh kade ci masyarakat Musa teh bisi ngagegentikeun agama anu bener ku agama anu goreng padahalkeun mah Firaun teh agama teh abal naon Abu Jahal sarua Bulahab Muhammad teh ngagentikeun agama kolot urang agama anu bener digentik ku abakan naon anu batil
pada agama nu bener teh orang-orangmu kayak dihukumanana. Tadina surat wa taufibin mah dibuktikeun bahwanya jama-jama kafir anu geugeukeun anu merasakan asa menang kema dina naon dina surat mutaffifin teh qof syata hakan siksa ieu nu bareto kana baas teh pancek Abu Jahal teh kitu leh keur naon umat Muhammad nuturkeun naon ka Muhammad jaba aya nya kang sangsaraan meuning kene geus kuring tinga cik Abu Lahab teh nya Abu Jahal tuluy naon si Walid eta ta gegeden-geden eta wah jaba dunyana loba tingali kanimatan nu pake sagala hayang naon kabeli teu pararuguh cenah naon umat-umat anu nuturkeun Muhammad maja sangsara sagala tegableg bareng naon bari basana teh ngadaguan anu can puguh engke mah di naon dibalikeun ke mah ceuk saha palladina amanu dina akhir mutaffifin dina akhirna teh maka jamaah anu beriman bakal ningalikeun dina dipan-dipan ka jamaah anu kafir hakan ceuk nu iman teh sia sia bareto di naon di alam dunia teu naon teu iman tah nyeung seurikeun ka kuring aing mah lapok ku sia adab Allah. Nah kitu nya tah ieu naon dia naon ieu teh pepaduan engke keur menentukeun mah nya nepi ka podar ge nya paeh Abu Jahal iman teu teu da rasa bener teh anyar keneh Muhammad mah budak kamari. Nah geus diputuskeun ku Allah mah nya nah jaba podarna ge Abu Jahal Walid bin Mughirah eta teh tah gegedean ku par dibusek dina perang Badar yang pih siksa ku Allah kalah tanding perang Badar mah. Ieu ieu pal pamalazina sauru Allah anapun ari jalma-jalma anu kafir nah ta ieu cik Allah teh jalma-jalma anu kafir mah kutiat bakal-bakal dijieun pikeun jalma kafir siap pakaian minar. Duh, yang pih naudzubillahi min dalik. Dijieunna ge jama-jama kafir mah ke di akhirat teh pakaian nu eta pakaian teh dijieunna tina api neraka. Rek aya kangeunhan moal. Bararah tina api neraka, tina teteron ge nya di alam dunya geus naon? Geus panas. Nya, sok jang pih make naon? Teteron, aya kene teteron. Aya. Dipake kurang panas alam dunia ada geus teu ngareunahnya komo ieu baju neraka naka olah naudzubillahi min daliknya tah dijieunna teh naon min syabin minarin tuy naon sanggeus kitu teh dikocorkeun tina luhureun sirahna teh jang pih cai anu panas pisan cot dinaon dikocor keun ningalinya seperti ibu geuningan ari ieu ari mencit hayam naon kampung di leok tuh naon rek kumaha atuh cai dunya geus naon malotok dikitu teh meningkat naon sok bayangkeun nu sagede pageuh buuk naon bulu hayam didudut keur cai-caian pageuh ya meni diceos ku ibu teh ku cai naon tempo kitukeun ku jang pipih plotok-plotok nepi ka naon botak nya teu lila nya bersih tah cenah tingali komo komo naraka mah badag tongok ka ieu init ka pasar lauk yang pih nya ngan set lung set dituna dina naon kana drum ngana babetkeun ngana balik ka drum langsung lenang nya nah itu ieu ieu nya kitu tah ah bakal kitu. Ah, nepi ka naon dikocorkeun, bahkan nepi naon diajurkeun ku eta Hamim teh naon perkara nu aya dina jero beuteungna ajur. Gajihna atawa nu aya di jero beuteung eta jama kapi teh hancur sadayana. Jeung kulit-kulit. Komo atuh cai naon? Hamim neraka mah nya. Walah, duka sabaraha kalieun cai panas di alam dun langsung ajur langsung molotok hancur jeung kulitna dijieun deui ku Allah teh Bu.
rajrit kocak jerit kocak gitu ya terus nah itu walahumma qaumi umin hadid tetapi kan eta jamaah kafir teh gada pecut min hadid tina besi begitu muncul gede sirah nate naon takog dong takog gitu nya tuh mata dia kan kulama rodu semangsa maksud eta jamaah kafir aya rujuk keluarnya naiknya minatina naon tina pinaraka min gomin tina kabingung kasusah kata langsara kanang nah nang sara non talang sara ah uidu dibalikkeun deui pihak rudu pia bil maqam itu rudu dibalikkeun deui cenah ceuk naon ceuk jalan teh ilaiha kana itu neraka bil maqami ku naon ku gada teh cret takob asup deui kana naon kana seune wakil om diucapkeun ka itu jama kafir duku sok cenah asaan ku seleyeng kabeh teh nya kop dah rasakan syiah di alam dunia ternyata azab al-hari kanan siksa anu panas wah kocak dengeknya tapi Allah ngadawudina seterusnya inna Allah sang kejama inna Allah sang kejama Allah yudhilu ngasubkan Allah alladina kajama-jama amanu anu iman jama-jama kemana wamilu jeng beramal asoliati anu saroleh janatin kana surga pirang-pirang surga timiti surga pirdos adnan surga naon wah loba dalapan surga tajri ngocor minta tiana bener surga teh ibu nong naon al anharu pirang-pirang hayang arak hayang naon ge ayak susu jeung sabangsana nya arak oh ngunah kemah di dunia di naon diharamkeun kemah arak teh naon halal moal mabok nya lain mah sanajan ngabobokeun di naon diareueut ku barudak teh nya oh ama aya naon mah aya gering atuh sehat tangis di aya gering mah di mana di alam dunia si jalun dunia mah beunghar miskin sehat gering tuluy we berang siang jeung naon jeung peuting lalawanan nya ai itu mah naon heeh moal naon moal aya naon moal geus sehat teh tuluy we sehat tuluy berang nya tah jadi moal moal aya poek di alam di jannah mah caang tapi caang nate dina surat al-insan henteu manaskeun moal kaduruk kulit teh moal nepi hideung nya komo gering ibunya lamun teh mah urang ayeuna asal nu bodas tapi si ibu teh sok gacong bae nepi ka naon keteng nya nepi ka hideung ningannya beungeutna teh nya rewok moal ditu mah moal mah aya rewok ge mah naon moal caang alam dunia mah dina sok ti bisi pajeuk tingali dina al-insan dina surat al-insan juz 28 caang tapi caang nate memberikan barkah beda jeung di alam dunia tuh caang tarik ting komo jam 12 mah pipih nya panas ngemorlet nya komo lamun panasan bae nepi ka naon tukang aduk karteng ning nya heuh da ku naon ku panas kemah moal nya moal kemah jadi bersinar kemah jelema-jelema teh nya kepaage bakal kasep kemah wah atuh mudah-mudahan nya di naon jana mah jang pi tah kitu jadi naon hebat lah pokona mah tah ngocor terus naon eta teh naon taji minta ya anhar yuhalona di papaesan naon di surga teh ku gelang diare kuasa gede gerangna ngeceringnya tah eta teh eta teh gerang tina emas jeung mutiara meureureuk boga mutiara seutik ge teh nya ningali-ningali ayeuna nu boga teh mikat mikat ke sieu na dina ieu teh nya engke mah loba lah keur ibu-ibu teh mutiara pisan pokona mah cok beda tuh dari mutiara mah mawa naon
sok mutiara ajeng beling dieukeun ah dasar wabodas nama beda tuh panon ge ningali mutiara mah meningkat naon bengras lamun beling mah naon naon mata duh kapareupe kapareupeunan nya tangke teh kitu nah nya di ahrem las naon tah walibasuhum piharir angwanana ge sutra kabeuli euy sutra teu sutra kabeuli nya sutra tah artis nu ayeuna aya pakaian anu cenah nya nu lah keman eleh ku naon ku jalma-jalma nu berariman kayaknya di alam dunia mah wa wa ari naon harir teh muromu anu diharamkeun naon labsuhu makena ala rijal keur saha keur pirang-pirang ala di dunia di alam dunia haram keur laki mah keur awewe mah da teu haram sabab awewe mah supaya pantes alus ngan lalaki meunang meunang make sutra lamun teh mah aya sabab budug teu bae naon teu bae cager ini kari tuneangan baju sutra insyaallah bakal naon nah obat teteh sudah matak oh hargana geda mahal tuhnya pasti nah yuk bahkan wawudu dituduhkan jaman beriman di alam dunia tekanak perkanu saya tina keucapan nyata la ilaha il matak siseur bunya baca li loh tehnya ah oh, cunang geseur sabara 20 kali lain 20 kali lain seur atuh bu ari tasawuf mah naon nepi ka ribuan dawam la ilaha illallah teh nepi ka naon ribuan dawam biasa bada subuh memeh magrib teh teras nya la ilaha illallah sabab lamun dina hadis lamun teh mah naon langit jeung bumi dina timbangan sabeulah tuluy la ilallah timbangan anu hiji maka berat keneh la ilaha illallah bahkan dituduhkan karena jalan anu dipuji nyata jalan Allah subhanahu wa ta'ala agama anu dipikarido kual matak dina begitu hudang teh alhamdulillahilladzi nawwara qalbi binuril huda waja'alani minal mu'minin alhamdulillah ja'alani min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah orangnya jauh lamun tiana zaman kakang jeng nabi jauh 1400 lebih lamun tiama jarak kota Indonesia jeng naon jeng Mekah jauh ribuan mil tapi alhamdulillah orang nganut agama Nabi Muhammad Nabi Musa ge hayang dihirupkeun di jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi perkara yang alhamdulillah orang dituduhkan karenanya bahkan di kanan jalan nembikan naon rek hujan kayaknya ibu teh ngeresakeun ini kamar kapicung geus tadi geus karena ada mending alhamdulillah geuningnya geus datang teh teh mahal bu nya ya ba kudu moal duit ibu pikir-pikir mah nya ngodok duit sop kana naon kana wadah pengajian keun mudah-mudahan naon anu dikorbankeun ku ibu teh jadi nilai ibadah digentian ku Allah ku perkanu kung seueur jeung jadi wasilah kana dianteurkeuna urang kana naon ridona surgana Allah nikmat dunya nikmat matiah cek Rasul nikmat matiah dunya pih pangsaena tutumpakaten dunya partai luha pek tumpakan dunya teh tah keur ka masjid madrasah guru diniyah guru ngaji fakir miskin tah eta teh berarti urang teh keur numpakan dun reka mana pi reka surgana au mun imah teh peta muludan rajaban hapunten keur mas hapunten ha eta mah dunya teh lain naon lain nepikeun kana ridho Allah surah tapi engke dunya bakal naon mawa mado sok pikiran jinatna haji nandang mah bahasana kitu saripatina dunia kurang teh bawa akhirat keun weh cenah sawatongohna mah dina sawatongoh kitu sina cicing tah saripatina sawatongoh bawa ka akhirat dipake zakat sodako jin sae kanu kabatur tah eta
saripati nate kete dunia teh ditumpakan kurang teh ditepikeun ku Allah karena sur pelebah naon pak cik bunung teker masjid apunten nabi teh naon teh acani Allah kemudian Allah ah eta mah keheula atunya naudubi urang ulah sok aya sara rebu ge ari boga mah sarebu komo lamun anu beureum nya nah eta ah geu punten aya nama yeuh ngagaduh sakieu sabara lima lamar we nu beureum wah eta mah halus atuh tah kitu nya tah yeuh tah keur ku Allah subhanahu wa taala nah di naon di tuduhkeun kana naon jalan anu agama anu dipu innal ladina kafaru wa yasuduna jalma-jalma nu kafir nganu ngalang tina jalan Allah jeung Masjid Haram anu kami ngajal dikeun ka Masjidil Haram teh naon pikeun tempat ibadah suci ibadah haji jareng ibadahnya ganjaranna salat di Masjidil Haram wah ribuan di aiwan mah komo nya pikeun jalma teh eta sarua kerja anu mukim atawa nepi anu naon anyar da datang hebat ganjaranna nya tapi wa mayyin fihi sajama anu ngamaksud dina Masjidil Haram teh naon nyeleweng nyeun ka bedegongan nyeun ka kupuran nyeun ka doliman di Masjidil Haram wayahna ku Allah bakal dinaonkeun ditibakeun ka eta jalma nu nyeun ka kacauan di Masjidil Haram siksa anu lara wah banget panaon larana atuh da naon haroma naon dijaga disebut lagi tanah anu dimulia tong waka naon tong waka manusia dalah si naon dajjal masih dajjal anu bakal nincak seluruh alam dunia ka Mekah jeung ka Madinah mah moal bisa asup ditalapung ku malaikat ngabengbreng malaikat siah manerek ka Mekah tajong. Ha, yeun naon mata kan nyeun ka kacauan teh bakal naon? Siksana nya kacaua di Masjidil Haram bahkan banget rara. Wa may yurid bi bidu atos eta nuhi min adamin a alim. Wa izbawana li Ibrahim makanal baitina waktu ngajelaskeun kami ka Nabi Ibrahim kana tempat bait meta baitul. Loh, nyetel pan ka buktian eta betul teh nya. Kodua rupanya tanang geus nangtung ta geus naon kaluhur jang pih sabab naon ku sabab tu topan kangkat ku sabab topan tanya Allah marentahkeun ka Nabi Ibrahim teh supaya dina naon di Baitullah teh kaiji teu kenging musyrik ka Allah kadua dibersihkeun dina Baitullah teh tina patekong-patekong matak Ibrahim langsung mawa naon patik patekong aya di Ka'bah dicacar kabeh 360 kampakna digantungkeun dinu rajana ceuk sinam rute sacara nu naon nu ngacacar pangeran kuring teh aya nini nu comelnya seorang pemuda cenah ceuk batur mah Ibrahim dipanggil pan Ibrahim teh Ibrahim ieu majar cenah maneh bener Ibrahim sanes sanggang ieu nu nyacar ieu mah sanes sim kuring tapi rajana sok tanyakeun cenah nya tah ka rajana heuh rajana barane malah da puguh ditanya teh naon pikir-pikir mah nya matak jahiliyah mah peguk we nya heuh nu teu bisa naon-naon di naon tah ieu matak disebutna teh naon bodo teh nya teu bisa naon-naon di naon hayang tah sok cenah cik Ibrahim tanya cenah tah ka raja maneh ditanya teh nya barara bisa ne mah da naon patekong ngaranna ge teu hirup nya tah ieu tah dibersihkeun sadayana pikeun jalma anu naon toab toab jalma naon anu salat pikeun jalma anu ruku jalma anu sujud di mana teh Masjidil Haram matak ganjaran age wah kacida gede ibu lah boga 100 batang mah maen sok itu ganjar sajama nu naon kaji keta urang yeukeun nya wah ganjaran surga ganjaran wazing binasi bil haji sok ngagorowok Ibrahim
ka manusia teh kana haji tah di dieu teh Nabi Ibrahim teh jang pih init panada ala Jabal Abi Kubais. Naik Ibrahim teh ka Gunung Abi Kubais. Wahai manusia haji ka kulon. Kawetan haji, haji, haji. Nya. Tanggeus aya ayat wadim pinasi mah jang pipih ieu manusia nu haji teh naon? Jadi teratur. Sateacana ayat ieu ayat Nabi Adam haji ti Hindia. Apa Hindia? India. Ti India bari leumpang ka Arab teh 40 kali haji. Leumpang bae eta teh. Da meureun jangkungna ge Nabi Adam mah saluhur teh ka kalapa atuh Bu. Manusia bareto mah nya. Leumpang. Sagedeungeun da tuh da naon jangkung. Tah sancana aya ayat ieu mah Nabi Adam sadayana nabi haraji. Loba. Ngan sanggeusna aya ieu wadim pinasi bil haji ieu teh tergantung kumaha ngajawabna manusia dina waktu digerok ku Nabi Ibrahim. Lamun teh mah bu haji nya tah bu haji Ros dina ngajawab dina waktu naon dina waktu dina dada ibuna ngajawabna dua kali maka ibu haji Ros dua kali ka haji. Terus kamari parantosnya tuh ikan murid tergantung jawaban. Lamun bu haji Ros ngajawabna 10 kali ibaratna maka dina waktu naon keur dina iga ibu ramana nya maka bakal naon 10 ka ngan biasana teh naon ieu mah dina seuna teh bangsa kana tilu ka li ai kapungkur mah sataca naon aya ayat ieu ieu teh Nabi Adam nabi-nabi nu sanes ge Adam 40 kali ngan sanggeus aya ayat wa'adin pinasi bil haji ya tukari jalan sok growokeun naik ka Gunung Abi Kubais. Wahai manusia jang pih mudah-mudahan urang dina waktu ngagero Nabi Ibrahim urang nemalan nyaon panggilan Nabi Ibrahim labaik Allahumma labaik mudah-mudahan amin ya bal amin parantos Pak Bu Haji Ros Pak Haji Endang Pak Haji Ahu jeung istri sanes eta teh dina waktu kapungkur teh digero ku Nabi Ibrahim nemalan tergantung nemalanana eta jama teh dina waktu ngagro Ibrahim teh sabaraha kali tartos majua lamun teh dina waktu kapungkur keur Nabi Ibrahim naon mah ngagro wae haji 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 mah teh ngagro sanaos usia teh sepuh ceuk syariat mah mah moal naon tapi ngageroan nana Ibrahim ditemalan ku emak labaika maka insya Allah emak bakal kamana tergantung kumaha jawaban dina waktu Nabi Ibrahim keur naon samun jawaban nana eta naon manusia teh nuker aya dinas dada ieu teh naon satu kali maka bakal haji sakali lamun dua kali lamun tiu kali tilu tah ai kapungkur mah sabaraha kali we bahkan malaikat mah dina cek Jibril tawaf teh 7 tahun tawaf di Mekah aya we tah ieu nya ayat ieu maka moal lebih sabab ayeuna ku wa'adim pinasi mah tergantung kumaha eta manusia ngajawab kana geroan Nabi Ibrahim. Ngronya, weh cenah kitu bahasan tu pan webinar ane robakum bana sakitu Allah teh naon ngadame baetan wajaba alaikum haj Allah naon ngawajibkeun kalian haji hi pajibu robakum wata patang ngareret saha Ibrahim be biwajihi yaminan kakatuhu kakenca
kagnaon, ka kiblat, ka wetan, kidul, terah, hey, haji. Nah, tuh. Kulaman kata balahu, kulaman tiap jalma anu naon, anu dituliskan ku Allah, ayah hujah aja, min asabi rojul, tina naon, tulang igana lalaki, dina patuangan ibu, anu kapungkur, urang can lahir, ngajawab, 1, 2 kali, 3 kali, maka haji na bakal 3 kali. Nah bakal malah baik. Ngajawab gitu. Mudah-mudahan ya bu. Urangnya nutu aracan. Mudah-mudahan urang sing tiasa naon. Kapan? Gil dina waktos Nabi Ibrahim ngager. Naon sababna atuh pak? Bu haji teh. Dina hadis. Wah muaka itung. Lamun teh mah diterangkeun ayeuna paedah haji. Ah nyengpih. Geus beak. Kaburu menawan kabur ibu teh. Ya mah hiji we hadis teh. Man jaa hajan yuridu wajah Allah Taala sajama anu datang hajan karena haji. Nggak maksud eta haji si jalma teh ku haji teh wajah Allah karena Allah Subhanahu Wa Taala. Pakod gupiro lahu mata kodama mindamihi maka dihampura dosa nu parantos dipayun jeng dosa nu paneri tuh inaon. Eta jalma teh bakal nyapaatan ka jalma anu ngadoakeun ka nu haji mataknya ai urang geuningan sok bunga di naon ai di ai meunang surat naon uleman ka nu haji nya tah harapan urang sok we urang teh kaiji nya urang teh sok ngilepkeun naon nya amplop teh ka hiji mudah-mudahan urang jadi sababiah ku sedekah haji teh utamina mudah-mudahan ka urang teh sing meunang syafaat nu ka haji. Janji cau rasul maka bakal nyepatan ke jaman ngadoakeun ka haji bakal disepatan. Matak sok ka haji mah sok naon aya gairah urang teh nya. Lamun di mana ini teh nya gairah hayang naon tertarik. Kobo lamun ajengan anu nerangkeun naon duh nerangkeun hajina teh nu ngareuna teh nya nyengat urang teh rasaan mah geus di kota Mekah. Bener. Geus di kota Mekah, ai roh mah nganaon? Ngan jasad badag urang teh di mana? Di leuwih se. Aduh, geus kacipta we geus di naon? Urang teh di mana? Geus di mana? Nah, ari naon? Ari jasad rasad, nah jasad badagna urang teh di mana keneh? Geuning urang teh di mana keneh? Di leuwih bakat ku ajengan rangkeunana naon? Hebatna nerangkeun paedahna ha. Nah, kitu nya. Nah, gitu. Bahkan dina hadis nu sejen ge kola sur kanjing Nabi innal hajj hina yahruju jalma anu haji dina karuar nya ti bumi na tu eta teh ngalangkah eta jama haji teh nya ngalangkah satu langkah maka dinaon dituliskeun ku Allah satu kasayan dihapus ku Allah satu kawonan dina mandicing eta anu haji teh dinaon di Arpah maka Allah bakal ngabanggakeun kayak tajam jamaah haji disebutkan ke malaikat hei tinggal itu yang pipih tingali menang naon menang hasil tina naon nyuci eta teh dipake naon ka haji tingali wah ku Allah dibanggakeun ka malaikat ha nya tingali hamba kami datang hamba kami teh ka kami naon ka hiji sa'san ruwagrawig. Bener ruwagrawig. Ini haji mah begitu tajarud bu hajinya. Datang ka ieu pakaian teh kedadi naon? Kedadi lah. Digenti ku naon? Baju ih. Anu baju rom teh baju naon? Ini kaput teh bu. Hina. Beda deui naon? Beda deui lamun datang jalma ka manusia nu bakal dipake teh datang Pak Jokowi cik nu bakal dipake naon? Juga nama baju nupang mahalna bakal naon tah ker haji mah justru tibalik datang nandakeun hinana urang di hadapan Allah Subhanahu. Wah hikmahna dapat tumuhin nyampi lamun di ieu geus matak moal naon moal parat we lah pokona bakal kabur naon gubaron loba pala dug perjalanan di mana di Indonesia nyangkeun sabaraha ribu kilo
Loba naon peldugna kapal dina eta dinya? Naon ku antara niatna karena Allah ah tadi ditakeun barilaan pakaian urang teh nya. Nah, teras da ieu sasan. Cek Allah basana usidu lakum. Yo. Nyaksikeun kuring lakum ka aranjeun. Hei malaikat. Ini qad ghafartulhum. Kami geus ngampura ka eta jamu haji. Karena dosana sanajan eta dosa teh saseueurna kecretan cai hujan nu teu kaitung dihampura lobana kesik dosana dihampura tah kan wajib teh matak kitu nya matak geus dinaon digero wan bin nas bil haji ya tukar di jalan bakal datang ka anjeun manusia teh ka hiji bari leumpang ngasrek tinggalinya tu deket menya rumpang tu naon tutumpakan kana onta beku yatina mingkuli pajin amik datangnya eta naon jaman tumpang teh ti pajajahan anu ja ti Indonesia. Indonesia di mana Taraju wah geus jauh daratan ka mana ka kota Mekah rek ngalaksanakeun ibadah haji naon alias sadu Allah supaya ngaksikeun ka manusia teh kana kamangpaatan di alam dunia ku tijaroh matak ku jual beuri wah jadi baleunghar bunya orang Mekah baleunghar nu dagang daragang di ditu baleunghar di alam dunia di alam akhirat mah nya eta naon surgana Allah subhanahu wa taala nya wayan kurus malohi sareng supaya disebut isma Allah dina poean anu ditangtu nyaeta dina dileuhid jah timimiti kaping 9 nepi ka kaping 13 Allahu akbar Allahu akbar telas we nya Bu di urang ge nya tah makan cenah dina imam meunang dina tanbir gopil mah di mana takbir teh Bu kenging mah enggak ti kaping hiji oge teras ngan nu biasana mah tina subuh urang mah nu biasa teh naon subuh kaping salapan geder nyebut saha asma asma nepi ka samaran dugi ka 13 nya 13 naon dul hijjah nya sebut ayyamutas poean tasik nu teu meunang puasa teh haram teh abunya alama rojakum kana perkara anu ngarigian Allah tina sato ingon sok pakulu minha masian tuang anjeun tina bahimah wat imu ngadar anjeun tina itu bahimah kaiji keur anu kurbanon sunat madahar wat imu baisa pakir sareng naon pasihan jalma anu banget pak dina hadis lamun ibu kurbana sunah ceuk hadis teh kulu naon kulu teh bu tuang saperti watasodaku sidgakeun saper wadahiru kere saper lamun naon kurbana anusun bu haji rosu seberapa kalinya kurbana mana bu haji bade naon dituang saperti 20 kilo ke bagian daging ah jangan nya mun 20 tim 7 kilo ku abi rek dinaon rek dituang 7 kilo deui rek dibikeun 7 kilo deui rek dikere mah ngabu haji ngan meureun leutik meureun bu haji mun mah ka bagian meureun nya wayana we ku panitia dibere sabaraha 3 kilo 4 kilo ewang dari saresna mah hukum mah kitu nu sunah kajaba lamun kurbana anu wajib teu kenging tuang kecewes saya wes alit mah teu naon-naon aik kitu mah kurbana bisa heeh mangga sok nya dahar naon dahar heula naon meme di sodakeun teh dahar heula naon dahar heula saperti lu 7 kilo teh dahar nya tah saperti lu deui naon bikeun saperti lu deui naon kere so nya ngan beureun panitia nguruskeun ungkul naon
Urang dia mah cek panitia teh naon. Pi naon? Meureunan nya aya kebijak geus we lah kulantaran kurbanna saeutik. Geura beda lamun di naon. Di daerah geuning aya di Jawa nya, di Jawa ditu cenah. Nepi ka daging ah geus teu ka ieu. Heeh, eta meureun. Da baral hayang naon, hayang da urang ge nya. Ai loba bateng mah naon ngeunaan teu. Ah, teu ngeunah sabda ngeunah teh nya. Ku naon? Ngaran ngeunah teh ku saeut. Ari kitu mah loba mah anger we nya. Matak naon? Ta ngeunah teh ku saeutik nya. Ta ieu bikeun ka jalma anu naon banget, but. Tuh nya. Watun basel fakir sumayakdu tuluy naon? Ngaleungitkeun eta jalma teh pasum ka kotorna nya tina kuku tina naon. Senenya kotoran si jalma nya cengitkeun. Jeung sabangsana sanggeusna kitu sok wal yufu nyumponan eta manusia teh kana nadarna nya tina meuntik nadar teh cumponan bu bisi teh kuring teh lamun kuring kabeuli mobil rek mencit nya ta eta wayana tong ngadahar kade nya ah wayana cumponan nya nadar kade bisi naon. Bisi naon nadar wayupu sareng naon tawaf manusia bil baitil atik di rumah anu heup nya eta naon Ka'bah matak ibadah nu tu aya eureuna teh naon tau wah tawaf mun teras we tawaf mah ibu lamun teh mamatak eureun kamari ku covid paur bahaya. Matak langsung dibuka di bisi alam dunia naon. Ustaz sabab di Baitul Ma'mur malaikat ibadah teras. Keur ngabandingan anak nya naon? Toab di dunia ya. Terus Bu, mana we aya pertosan? Ah mudah-mudahan we urang teh kieu we sing ka gero kieu nya. Bu Haji nya parantos mudah-mudahan urang sing ka gero dina sing ngajawab dina waktu naon? Ibrahim, Nabi Ibrahim, naon ngager, mudah-mudahan harapannya bahagia dunya saja manu asup ka kota Mekah haji maka kana aminan walillahi anas gitu nya wa man daholahu saja manu asup haji ka kota Mekah kana aminan maka eta jalma teh bakal aman dunya jeung akhirat. Ah itu 100 batam aluskeun hajinya bunye. Oh mudah-mudahan urang sadayana sing aya kabarokahan sing dirizkan ku Allah. Ziarah ka tanah suci Mekah kurmah. Utamina urangnya waktu dipanggil ku Allah, urang aya dina husnul khotimah. Kakirangan kaungkan urang tutup kuawasan 16 ngai majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim